takfir, tapi betul-betul wasaton, ada di tengah-tengah, posisi negara tengah, tidak berlebihan, tapi juga tidak kurang, tidak ifrat berlebihan, juga tidak takfir kurang, tapi pas. Kenapa pas? Karena aturan Islam itu ketika ditetapkan sesuatu selalu memperhatikan kemungkinan kondisi luas dan kondisi sempit. Jadi kaku. Kenapa? Karena kan memang kondisi manusia itu tidak selalu berada dalam satu kondisi. Sewaktu-waktu dipasang ke ayat leluasan. Kadang-kadang bokor, kadang-kadang sempit. Oh iya. Nah, karena kondisi itu kadang-kadang ittasaat dan dokot, makanya segala kemungkinan yang terjadi itu terwakili dalam aturan yang dibuat oleh Islam. Sehingga tidak akan ada orang yang didolim, tidak ada orang yang dipangmenangkeun wae, tapi proporsional. Ketika dia salah, ya salah. Ketika dia benar, ya benar. Lamun bapak calik di lawang panto, terus anu ngaliwat, katijek bapak teh kudu ngaliwat. Saha nu menyakiti? Yang menyakiti siapa? Panto, nah jadi kana panto. Orang yang duduk di lawang panto atau orang yang lewat dan menginjak bapak? Balikan deui. Bapak calik di lawang panto. Aya nu ngaliwat, katijek tak kudu ngaliwat teh bapak teh. Pertanyaanna, yang menyakiti siapa? Yang duduk atau yang lewat? Itu atulah. Yang nu salah sa. Biasana lamun nu punten saha Pak? Nu nijak atawa nu diuk? Bapak teh cicing diuk di lawang panto, aya nu ngaliwat katijek kudu ngaliwat teh. Tanu punten saha biasana? Nu nijek. Nah, buat punten. Karena dia merasa bersalah, sudah menyakiti. Tah lamun dibawa kana aturan Islam, Pak, kenu dihukum teh nu nijek, nu diuk. Yang menyakiti yang lewat tapi nu salah nu diuk. Tah adilna Islam. Jadi Islam mah teu memandang siapa yang disakiti, lain eta. Saha anu salah. Ternyata lamun ngukur kana aturan mah lain nu ngaliwat, lain nu nijek tapi nu diuk nu salah. Kenapa? Karena dia duduk di tempat orang lewat. Makanya kata Nabi, cenah, kalau orang suka nangkring di sisi jalan, di antara haknya apa? Kewajibannya. Dia harus mengucapkan salam kepada orang yang lewat. Berikan dia. Iya, aturan Islam deh, Pak. Kalau Anda suka mejeng di sisi jalan, cenah gitu, maka salah satu kewajiban nu mejengnya ya nu mejeng, harus mengucapkan salam kepada orang yang lewat. Berarti kuduna nu punten teh saha? Nu ngaliwat nu diuk. Teu nya nu ngaliwat ibu mah baper tah eta. Cek Nabi teh, maka yang mejeng itu harus mengucapkan salam kepada yang lewat. Kenapa? Sabab nu mejeng ngahalangan jalan. Jadi lain nu ngaliwat nu punten teh anu diuk mana langking puntennya kahalangan kitu kuduna mah. Urang mah lainnya nu ngaliwat itu punten teh kaos hayam we ngan untuk we cek nu ngaliwat kaos patok we kitu balikeun kan sepintas itu kan kondisi itu bertentangan dengan kondisi real kita. Di orang mah nu ngaliwat kudu punten. Nyapanya anu nijak nya nu nijak kudu punten padahal nu salah nu dieu. Nah, makanya
Ketika Allah memerintahkan innallaha ya'muru bil adli wal ihsan, sesungguhnya Allah memerintahkan kepada kamu berbuat adil dan ihsan, itu adil yang sesungguhnya. Bukan adil yang terpengaruh karena kekuasaan, bukan keadilan yang terpengaruh oleh kasihan, tapi betul-betul adil yang proporsional sesuai dengan tempatnya. Ari keadilan karena kekuasaan nu mana? Eta siga dongeng Ustad Aceng nih. Ustad Aceng sok ngadongeng nyapanya? Emut keneh Pak? Keheula apa can didongengkeun. Eta dongeng eta teh ning koalisi para pemburu. Aya ajag, aya ucing, aya ucing, aya anjing, aya maung, koalisi tiluanan teh. Apa yang mereka lakukan? Koalisi untuk moro, berburu. Jadi supaya morona efektif dan efisien, maka terjadi koalisi. Koalisi ya Pak. Nah, carita nama cenah geus lah menang bae tiluanan teh. Yang satu dapat kelinci, yang satu dapat kambing, yang satu dapat munding. Munding teh lebih balak tibatan kambing ya Pak. Menang sapi, menang munding. Begitu dikumpulkan kata raja, kata singa atau kata maung, anjing cenah gitu. Nyapan anjing nya Pak. Ari anjing naon kas yeuna bahasa lamasna? Gogog mah sora. Ari gogog mah sora saha? Tuh nya baik di ka anjing we. Da memang ngaranna anjing. Gogog mah sorana. Sora naon? Tuh nya anjing deui we. Jadi lamun anjing ka anjing teh da memang ngaranna gitu. Jadi disebut kasar teh lamun anjing dilarapkeun ka jelema, da jadi kasar. Keur anjing mah da ngaranna anjing. Tong cenah gogog, gogog mah sora. Sora saha? Tuh geus anjing gitu. Eta ceuk maung anjing gitu. Naon cenah singa? Bagikeun sing adil sia. Eta apa anjing seuri we. Nah, gampang atuh cenah. Ngabagikeun adil mah. Sok atuh bagi. Tah ieu cenah kelinci pan leutik ya. Ieu cenah keur ieu keur ucing da leutik awakna. Tah ieu sapi, munding, badag mangga ka tuan raja. Da agung salira. Ieu domba, nya domba mah beun keur saya gitu. Tos geus eta ku singa apa anjing dikepret. Ceprot, maceleng sirahna. Belegug sia, nu kieu adil teh. Ceuk saha teh? Ceuk singa. Eta ucing merungkut ngadeg-deg, aduh sieun dititah we gitu. Da geus kabayang eta lamun salah sirah bener we. Ucing sia ka dieu. Duh ngagebeg. Naon tuan raja? Bagikeun ku maneh. Sing adil sia awas. Wah, bingung eta ucing. Nah, bingung. Sabab nu dilakukeun ku anjing teh geus bener teh. Jadi hayang adil siga kumaha gitu kan nya. Eta pan geus adil. Munding nu gede keur singa atau keur maung, domba keur anjing, ucing menang kelinci, pan eta teh geus adil. Tapi eta ceuk singa nu bener sia, sing adil. Tungtung nama eta ucing, kieu atuh cenah tuan raja lah. Tah ieu cenah naon sapi nu badag, mangga ieu keur makan siang tuan raja. Keur sahanya keur salira. Tak ieu domba kanggo sarapan. Sarapan saha? Kanggo juragan. Tak ieu uci ieu cenah kelinci kanggo cuci mulut. Cuci mulut saha? Juragan cenah. Geus kabeh dibikeun ka maung ceuk maung tah nu kieu adil. Cing, ti mana maneh cenah boga pikiran adil siga kitu? Ceuk ucing teh tina sirah anjing cenah. Mun kitu mah teu seuri. Oh, sina mah teu. Jadi si ucing teh ngabageun kitu disebut teh adil, teh adil karena kekuasaan. Jadi adilna teh aya tekanan, aya tuntutan, lain karena memang adil.
tapi tertekan oleh kekuasaan sehingga dia harus melakukan sesuatu seperti itu. Pokoknya cek aing a gitu. Cek aing b lamun teu tewak. Henteu teu. Henteu ta eta teh keadilan singa nu kitu teh. Keadilan karena kekuasaan. Ada lagi keadilan karena kasihan, Pak. Ya sarua sebenarnya marek adil kekuasaan deh kasihan ieu teu adil sebenarnya. Tapi dalam praktek di lapangan, inilah keadilan yang terjadi. Ada keadilan karena kasihan mah siga ibu gitu kan, nempo budak paseanya, Bu. Cocokan dari cokot ku adina, biasa pan adina mah sok harap, cokot cocokan. Amek tah lanceungna teh ngagorowok. Itu ketika kakaknya ngagorowok, ku ibu biasanya di piwarang ngarebut, di piwarang ngelehan. Hah? Biasanya lamun adina gitunya, wah direbut, gorowok lanceukna, mama. Biasanya, rebut, gitu ente. Entenya, kumaha biasanya teh? Ngelehan. Nya pada cenah itu si dedena cenah, aka mah geus ageung. Ngelehan. Nah gitunya. Terus gitu, Pak. Adil kita teh? Adil teh? Tah gitu. Tah adil teh di urang mah kitu. Lamun teu sieun karunya. Nah, Islam itu tidak begitu. Islam itu betul-betul ketika menyuruh adil, maka keadilan itulah yang dimaksud. Kenapa? Ternyata proporsional sesuai dengan situasi dan kondisi, menempatkan sesuatu sesuai dengan tempatnya, sesuai dengan porsinya. Makanya ketika ada orang berbuat jahat kepada kita, apa? Balas atau maafkan. Kalau ada orang berbuat jahat sama kita, balas atau maafkan? Mau? Nah, pasti rata-rata lamun anu berbuat jahat teh nasihat teh kitu, geus lah hampura we hampura. Geus maafkeun kitu nya banyak. Eta teh laras teu? Eta teh adil teh nu kitu. Tuh. Maka kalau kita perhatikan ayat Quran surat Asy-Syura ayat 40 dengan tegas Allah mengatakan wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Dan balasan bagi kejahatan itu adalah dengan kejahatan lagi. Jadi lamun aya batur anu nyeri, Bu, kadangna dikumaha? Dimaafkeun dinya nyeri deui. Cenah bingung ngajawabna. Iya berdalil ya mah. Tapi kalau Bapak jujur memperhatikan, inilah keadilan. Orang berbuat jahat itu bukan dimaafkan, tapi dibalas. Wah cantam mati ngajina atau wah nanya kejam kieu apa cantam mah kakarage sabaraha menit. Tapi kalau kita baca dalilna teh dak kitu cek Al-Qur'an. Balasan orang yang berbuat jahat itu apa? Lain dimaafkan, balas dengan kejahatan lagi. Jilamun aya batur neke urang kudu kumaha, Bu? Neke deui. Mun aya nu nyabok, cabok deui. Mun aya nu maling, paling deui. Duh, kali ini live streamingnya sieun dipotong we filmna euy. Paling deui. Aya jelema maling motor urang. Paling deui we ku urang. Saha? Nya nu maling kade tong batur. Lamun ibu malingna di imah batur teu maling dengan alasan balas dendam. Kamari ge motor saya dipaling ku batur. Mun erek ka ditu deui malingna. Lamun ibu malingna ka imah nu sejen itu dolim na. Tidak boleh. Tah kitu. Di lamun aya budak ibu pasea nyebunya terus barang teh direbut ku adina di kuduna kumaha ka lanceungna teh tah kitu rebut canak lamun neke deui kejam teu hah
Kejam tuh Pak. Kejam. Nah hari nu itu disebut kejam, aya urang nu ngabalas kejam. Tah nya matakna. Matak di urang mah keadilan teh nu tadi teh ya karunya sieun. Akhirnya keadilan itu justru akan menanamkan kebencian baru. Kenapa? Karena ketika ada orang jahat tiba-tiba dimaafkan, maka pertama tidak akan mendidik orang jahat itu untuk tidak berbuat jahat lagi. Kedua, orang yang didolim dia diambil haknya untuk memberikan apa? Pembalasan dari apa yang sudah dia ambil. Leheung lamun nu ieu teh memaafkan lamun henteu kumaha? Akan ditanam kebencian demi kebencian. Begitu ibu teh enggak grewek lanceukna, ngelehan pantos ageung. Ngelehan. Terus budak teh ditanamna jadi kudu eleh wae. Lila-lila mah eta lanceukna, nya abi bade ngelehan, sok. Ngan dina hate si awas si mama dikepret wae. Bapa dicecek. Aya teh nu kitu kajadian. Banyak. Dendam. Jadi apa yang dilakukan ibunya untuk memberikan keamanan kepada si anak ternyata hanya kepada satu sisi, adina nu dolim. Tutuna nu adina teh teu mere pelajaran. Oh, jadi menang meletik keneh mah dolim teh kitu kete kan. Makanya dina Islam keadilan itu betul-betul adil. Ada orang jahat, maka balaslah dengan kejahatan. Nah, cenah ngaji teh beda di nu biasa ieu mah. Pan biasa mah nya canak nu saena piceun. Ieu mah hayo we teh males. Pan can tamat ke apa? Berdasarkan ayat tadi, kejahatan harus dibalas dengan kejahatan. Dengan catatan, tak ya penting ya, tolong dipotong ya mah. Misluha. Kejahatan yang kita balas itu harus setimpal. Jadi lamun orang dipaling motorna motor backjul, naon backjul teh? BBR 70. Jadi kayak orang lamun maling di ka jelema eta motor mana? Nya backjul deui. Entong motor Ninja dipaling. Geuleuh cenah kamari maling motor saya. Nu kamari dipaling teh backjul, ayeuna nyokot di sebanding teh eta? Tidak. Rasanya melebihi apa yang dia terima, itu ngaranna bukan adil. Kamari maling nian backjul dipaling Ninja. Boleh tidak, Pak? Boleh, asal balikeun leuwihna. Iya. Tinggal hitung we backjul sabaraha hargana. Ninja sabaraha? Sabaraha leuwihna mun ngajual Ninja jeung backjul? Bikeun deui leuwihna, tah leuwihna da saya mah butuh teh sakieu. Boleh tidak? Boleh. Karena sebanding, karena makanya karena ajaran Islam seperti itu, orang yang zolim diberi pelajaran jangan lagi berbuat zolim. Kenapa? Ya, mana ge bakal dikitu pan teungeunah dikitu teh. Orang yang didolim ketika diberikan kesempatan membalas, maka haknya dibantu, haknya dikembalikan ketika diambil oleh orang itu. Gitu, Pak. Jadi boleh membalas kejahatan dengan kejahatan? Boleh, asal kudu sebanding, kudu seimbang. Namanya apa? Adil. Tah nu kitu adil teh. Seimbang. Sama di antaranya. Walaupun tidak selamanya adil harus sama, di antaranya sama. Tapi tidak setiap sama itu menjadi adil. Kenapa? Karena ternyata adil
Bukan hanya soal kesamaan, tapi proporsionalnya. Ada sahabat datang, ya Rasulullah, tolong. Apa? Kisos si A. Kisos itu apa? Membalas dengan setimpal. Kata Nabi, kenapa? Dia telah memukul kaki saya. Terus nya cenah pukul deui. Saya ingin keadilan. Tuh, berarti kan boleh kan? Boleh. Cuman kata Nabi, ke cenalah dagoan tong ayeuna. Jangan sekarang. Nanti saja. Tidak mau, saya ingin sekarang. Nanti saja, cenah. Tidak mau, saya ingin sekarang ditegakkan. Oke, kalau begitu sok panggil. Begitu dipanggil, ditanya, betul kamu memukul orang ini? Iya. Kadia, mana? Ya syukur. Seberapa kali? Sekian kali. Jebrot. Sudah selesai. Sekian minggu kemudian datang lagi orang yang minta kisos kemarin itu. Kata Nabi, aya naon deui? Ya Rasulullah, pukul lagi orang itu. Pukul lagi kumaha? Ya cenah, saya ingin kisos. Kan sudah kemarin, kata Nabi. Iya cenah, tetapi orang yang kemarin dibalas sudah bisa lari lagi sekarang. Saya mah ieu kakak jadi pincang. Apa kata Nabi? Salah maneh tadi. Aku kan sudah bilang tunggu. Jadi maksud Nabi menunggu itu bukan mau menunda-nunda hukuman, tapi Nabi ingin melihat dulu efek dari pukulan itu. Karena bisa jadi ada orang 1 kali pukulan KO. Aya nu 10 kali tenggelan nagen. Tuh, berarti kan adil itu tidak mesti sama kan? Proporsional. Makanya Nabi tunggu. Maksud Nabi ingin lihat efek pukulannya sampai mana. Dan ternyata kan efeknya sampai lumpuh. Kalau orang tadi sabar menunggu apa yang Nabi instruksikan, maka orang yang dikisos harus dipukul sampai lumpuh, Pak. Tenggelan 10 kali, jak-jak kene, tenggelan deui teh. Sampai ka iraha. Padahal nu itu mah ditenggel 10 kali misalnya. Karena ini belum lumpuh, tenggel deui. Namanya apa? Kisos. Tapi karena orang ininya bedagong, keukeuh nya sok atuh. Setelah dilaksanakan hukuman, nu itu mah geus lumpat deui, manehna lumpuh. Kata Nabi, salah kamu. Cuma dari kisah ini menunjukkan bahwa ternyata adil tidak mesti sama. Tapi lihat proporsinya. Ibunya, kieu geura Bu. Ibu gaduh permen 2. Budak ibu 2. Cik ngarah adil kumaha ngabagina? Gaduh permen 2. Anak 2. Adil kumaha ngabagina? Hiji-hiji syawang gitu Pak. Teu adil gitu Pak. Budak 2 bikeun ka indungna. Sabab budak nu 2 teh orok keneh. Kejahatan pun itu harus dibalas dengan kejahatan lagi, tapi setimpal. Kenapa? Karena kalau tidak setimpal namanya apa? Doli. Makanya malas kejahatan mah biasanya dileuwihan dikurangan Bu. Lamun hese teu bisa kumaha tah? Tah faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Maka barang siapa yang memaafkan kemudian dia mengislahkan apa yang dia terima dari orang itu, maka balasannya adalah dari Allah Subhanahu wa taala. Tah nu kieu namina ihsan. Naon ihsan teh? Ihsan itu melakukan kebaikan selebih dari ketentuan yang harus kita lakukan. Disebutna ihsan. Mentak dina bahasa Arab terjemah baik teh tergantung bahasana engke. Pan siga hasanah baik pan terjemahna, tapi hasanah kaitanna dengan naon? Sesuatu yang sesuai dengan keinginan. Khair terjemahnya baik juga, tapi apa konotasinya? Manfaat. Makanya kata Rasulullah apa? Khairukum khairun nas anfa'uhum
linnas. Sebaik-baiknya manusia adalah yang paling khair. Apa paling khair teh? Paling bermanfaat. Aya deui ma'ruf. Ma'ruf mah kebaikan yang bukan hanya oleh agama, tapi secara adat pun itu kebaikan. Aya deui ihsan. Tak ihsan mah kebaikan selebih dari ketentuan yang harus kita lakukan. Makanya kenapa gitu kan sholat sunat itu kadang-kadang disebut ihsan, karena sholat sunat mah selebih dari kewajiban, maka disebut ihsan. Makanya kalau bapak baca di Al-Quran ayat kalimat-kalimat innallaha yuhibbul muhsinin, sok baca geura samemehna, pasti berbicara tentang orang yang melakukan kebaikan lebih dari yang seharusnya dia lakukan. Di antaranya ini, kenapa disebut ihsan, memaafkan orang yang berbuat jahat? Karena sebetulnya ketika kita membalas dengan setimpal, itu boleh tidak? Boleh. Dan kalau setimpal, adil namanya. Tapi ketika dia memaafkan, berarti dia melakukan lebih dari yang sebetulnya dia lakukan. Maka disebut apa? Ihsan. Makanya kata Allah, kalau kamu memaafkan itu lebih baik pahalanya. Kenapa? Karena ihsan. Jadi lamun ibu budak pasea tong langsung ngamaafkeun. Kudu tadi teh rebut teke gitu. PT cek budak teh moal kalunya si Dede abi marek ngamaafkeun we. Tah puji geus kitu. Berarti dia melakukan karena kesadaran sendiri, bukan karena tekanan ibu dan bapaknya. Lamun kitu nu dilakukan, kita menanamkan kasih sayang kepada orang, bukan kebencian. Tapi lamun cana naon, maafkeun, ngelehan. Lamun budak teh nya ngamaafkeun, lamun modongkol kumaha? Dan ini kan yang terjadi negeri kita. Di urang mah nu minta maaf teh nu mana? Anu didolim. Maafkeun cenah. Keun we da dibacok mah cenah. Eta mah anggap we pahala ti Allah. Naon hubunganna jeung pahala dibacok? Maafkan. Keun we lah. Allah wae Maha Pengasih dan Penyayang. Bener Allah Maha Pengasih dan Penyayang, tapi nu dolim mah ku Allah ge dihantem. Iya kan? Sampai kezoliman itu dosa yang sangat besar. Kan orang sok itunya maafkan Allah wae Maha Pengasih Penyayang cenah. Manya urang itu teh dolim. Kanu dolim mah Allah ge sangat keras siksaannya. Makanya kenapa Nabi kalimatnya ittaqu da'watal madlum. Hati-hatilah kepada doa orang yang didolim. Kenapa? Karena jangan sampai orang yang didolim itu mendoakan sesuatu yang buruk. Matak dicegah kemenang dolim, gitu maksudnya. Kan begitu. Maka ketika melakukan itu adalah ihsan, selebih dari yang harusnya kita lakukan. Bapak nambut artos 10.000, terus saya mayar 10.000, naon tah namina? Eta ihsan sanes. Sanes tuh kitu mah naon? Adil. Ya adil, karena kan bapak nambut 10.000, dibayar 10.000, namanya apa? Adil. Pinjam 10.000, mayar 7.000, apa namanya? Dolim. Pinjam 10.000, mayar 15.000, naon ta eta? Ihsan, nah jadi riba. Ihsan lu kitu teh. Karena kan kewajiban kita bayar 10.000. Bapak teh leuwihan 5.000 jadi 15.000. Teta nu 5.000 naon eta? Ihsan. Boleh tidak? Nah itu jadi ngaleutikan saudara, boleh tidak? Boleh. Terus saya bapak teh namu 10.000, cek nu nginjem teh. Awas, balikanna leuwih. Atau bapak teh kieu nginjemlah 10.000 ke dileuwihan 5.000. Boleh tidak? Hah? Tidak boleh nu kitu mah ngaranna teh riba nu kitu. Tuh, nyapanya sami beda, Pak.
Kayak kusat atep ditelangkeun lah gitu. Bapak teh namut, ngan sama men namut teh geus ngomong heula ku saya ke dileuwihan. Ustaz cenapa eta mah nu ngaleuwihanna ge nu boga hutang siga tadi. Beda. Nu tadi mah teu aya informasi dari awal rek dileuwihan, nginjem we tadi mah. Ngan pas malikeun bapak hideng gitu leuwihan we eta ihsan. Nu kadua mah nginjem ku sabahyang dibere ngabibita. Nginjem lah 10.000 ke dileuwihan ngarah naon? Tah nu kitu mah riba. Makanya kalau Bapak baca sejarah tentang riba, itu muncul asal usulnya bukan dari yang meminjamkan, bukan. Silakan baca kitab ribanya. Justru riba itu lahir dari orang-orang yang pinjam duit. Karena dia ingin diberi, diiming-iming dengan apa? Dengan lebih. Kusabab merenya nginjemkeun leuwih, lama-lama enak nu nginjemkeun teh. Membantu sambil nambah duit. Jadi we ayeuna mah kudu nginjemna sok tah, tapi dileuwihan kitu teh. Makanya Bapak yang pernah pinjam ke bank pasti tahu itu. Itu dalam klausulnya kan, ketika Bapak pinjam itu ada tulisan kan, saya siap mengembalikan lebih sekian persen dari yang saya pinjam. Pinter bang ge, sabab lamun teu aya perjanjian kitu, bank nu nangtukeun leuwih, engke urang bisa ngagugat. Ben bank ieu teh naon? Rentenir. Matak bank pinter, urang menyebutkeun akan membayar lebihnya. Di mana urang teu mayar leuwih teh laporan ka polisi nya urang nu disalahkeun. Pan urang janji rek mere. Kalau itu mah bang menyebutkan, tapi Anda harus membayar lebih. Eta mun bapaknya nakal gitu ngagugat ke polisi bisa disalahkan. Karena itu termasuk rentenir, pemerasan. Kitu dongengna teh Pak. Jadi lamun Bapak nambah 10.000, nguihkeun 15.000, boleh? Boleh. Namanya apa? Ihsan. Tapi kalau dari awal ada perjanjian ingin dilebihkan dari pembayaran, baik dari yang meminjamkan atau yang minjam, jangan. Itu namanya riba. Bagaimana kalau tidak ada omongan, tapi TST? Sudah tahu sama tahu. Dan begitu dibalikin duit, leuwihan, baud. Dileuwihan, seri. Kumaha tah lamun kitu? Eta ihsan atau riba eta? Hah? Tanya we kana hate lah gitulah. Da kurang dipaksa ge, kana be mah cenah perjanjian, bakal kitu ngelesna. Geus we istafti qalbaka, tanya we kana hate. Da hatena mah geus apaleun, eta teh api-api atawa pura-pura gitu. Tah, ayeuna kumaha lamun kieu nginjem motor euy. Kayak pokona nyaho bensin pinuh we. Eta riba sanes Pak. Balikan deui. Ibu-ibunya sok ieu namut rantang lah. Engke balik nyaho eusi we. Tah anu kitu riba sanes. Sanes naon atuh? Pan Bapak namut rantang nah aya eusian. Hah? Sedekah ti mana? Pan di awal kene geus dijanjian. Lamun kieu mah nambut rantang. Oh, saya bikin rantang, pake we. Begitu balikeun aya eusian, boleh? Boleh. Namanya apa? Ihsan. Nginjam motor euy, pek tah, belenyang we. Begitu balik geus bersih, bensin pinuh, boleh? Namanya apa? Ieu mah nginjam motor euy. Kayak pokokna mah nyaho bersih, bensin pinuh. Tah, eta kenging teh Pak. Nya, teu karasa bab eta mah nya, dara rasana riba teh bab duit. Eta teh riba kaasup. Kenapa? Karena dari awal Bapak sudah menjanjikan mau memberikan lebih. Kumaha lamun kieu nginjam motor euy, ceuk mogana teh, sok eusian. Sesuai dengan nu kumaha maneh pake. Kenging teu? Kenging eta ngaranna adil. Tapi lamun ceuk boga teh sok nginjem tapi kudu pinuh balik. Eta jadi riba.
Jadi ngomongkeun riba teh lain bab nginjem duit we ka bank kan ya Pak. Meminjam barang melebihi apa yang kita pinjam. Mata kan dina hadisna ge bukan hanya dirham bi dirhamin, dinar bi dinarin, tapi nakhlan bi nakhlin. Korma jeung korma itu nyambung dengan makanan. Jadi bukan hanya kaitan dengan duit. Tak hati-hati. Jadi kata kumaha tuh nya tong loba ngomong mun ada ihsan mah. Namut teh geus kitu tah. Engke balikna. Nya kedua kumaha nu nginjem. Ulah nepikeun ka di arep-arep juga geuningan eueuh euy. Ah tong diinjemkeun deui. Ah kade tah. Nah itu Pak. Makanya inilah yang saya maksudkan. Kenapa aturan Islam itu proporsional? Tah kitu Islam. Nu disebut adil teh adil kan? Tidak ojol-ojol orang yang berbuat jahat lepaskan, tidak, balas heula. Tapi kalau kita mau berihsan, memaafkan, silakan. Namanya ihsan. Da ngabalas ge kudu adil. Lamun teu adil jadi naon? Dolim. Gitu Pak. Budak teu naik sakola, pake duit jajanna di stop. Tah eta teh adil teu? Eta adil dolim eta. Dolim. Naon hubunganna nanya? Apa hubungannya budak teu naik sakola jeung duit jajan di stop? Tidak ada. Jadi memberikan hukuman pun itu harus hati-hati Pak. Ibu teh hayang tiung, ku bapak teh dibere. Cikopi teh jo teu ngeunah we. Nah, eta naon tah Bu? Dolim eta teh bukan ya Bu. Kenapa dolim? Naon hubunganna cikopi jeung tiung sok? Kan tidak ada. Mah tuh mah hayang nikah deui, mau ngah. Ku bapak teh joli stop we bulanan teh. Eta dolim atau adil Bu? Dolim atuh. Naon hubunganana ibu teu ngijinan bapak ngawayuh buat bapak eureunkeun mere duit. Ah cenah kurangan, da bongan cenah. Dolim teh. Jadi harus proporsional. Bahkan yang apa ya? Yang disebut mengerikan kumanya gigi ya. Abu Bakar itu punya orang yang selalu diberikan subsidi gitu Pak. Jadi Abu Bakar teh orang yang dermawan, orang yang perhatian. Banyak orang yang hidupnya disubsidi oleh Abu Bakar. Salah satunya saudaranya namanya Mistoh. Subsidi ku Abu Bakar. Mun ayeuna mah beasna gitu Pak, duitna dijamin. Ternyata si Mistoh ini ketika terjadi hadisul ifki, terjadi berita hoax tentang selingkuhnya Aisyah, itu menjadi bagian penyebar. Mun ayeuna mah naonnya? Wah, eta bahasa buzzer. Naon buzzer teh atunya? Orang yang ikut menyebarkan berita itu. Pan ieu teh pagar makan tanamannya banyak. Pan kuduna mah ngajaga atau pan manehna teh ku Abu Bakar teh ku bapana teh di subsidi. Ternyata menjadi orang yang ikut menyebarkan berita bohong itu. Begitu Abu Bakar tahu, Abu Bakar langsung bersumpah, demi Allah, mulai saat ini aku hentikan bantuan kepada orang itu. Pertanyaan abdi, Pak, nu dilakukan ku Abu Bakar wajar teu Pak? Hah, 1 juta Bapak. Ya, kan lamun make perasaan mah 1 juta atuh jelas apanya. Segitu juga sudah uyuhan. Ya kan tadi babak kitu ka Abu Bakar. Ya kan eta jelema teh kurang ajar atuh. Dibantuan ka Abu Bakar disubsidi, ari pek ngarusak rumah tangga budakna. Sok lamun kena ka ibu kumaha tah jelema eta? Rek diparaban keneh wae ter jejak tah. Abu Bakar mendingan demi Allah cak Abu Bakar teh, aku akan menghentikan subsidi kepada orang. Apa yang terjadi Pak? Turun ayat, ditagor Abu Bakar ku Allah. Tidak layak orang-orang yang diberikan kelebihan oleh Allah menghentikan bantuan kepada saudara-saudara yang ikut berhijrah. Nepi ka dina tungtung nanti diberi pilihan Abu Bakar teh, mending batalkeun sumpahna, mending kena dosa dolim. Cik kira-kira lamun ayat ieu turun ka bapak kumaha Pak? Budak bapak teh geus digoreng, disebarkeun selingkuh,
ku jelema nu ku bapa teh dibere subsidi ka Pak cek ieu kira-kira lamun turun ayat tadi ka bapa kumaha. Nah jadi aing mah kitunya urang nu dirugikeun, urang nu dicarekan mah gitu. Tapi sahabat tidak. Kenapa? Karena sahabat paham apa itu adil. Sampai kata Allah, apakah kamu mau kepada Abu Bakar? Allah mengampuni dosamu. Coba bayangkan. Ternyata apa kesalahan Abu Bakar? Kesalahannya adalah beliau berbuat dolim. Abu Bakar teh kela-kela dolim palabah mana nyapanya? Abu Bakar teh dirugikan. Ternyata di mata Allah apa yang dilakukan Abu Bakar itu kezoliman. Kenapa? Karena hukum orang yang menyebarkan berita tentang perzinahan seseorang, kalau tidak ada saksi, namanya al-qadfu. Itu ada hukumannya tersendiri. Namanya apa? Dicepret 40 kali. Sudah ada hukumannya. Jadi hartina lamun ayeuna ku Abu Bakar ditambahan subsidi eureun, Abu Bakar berarti menambah hukuman yang tidak setimbal kepada orang itu. Kitu Pak. Eta teh disebut dolim nu kitu. Aya urang kitu henteu nya. Eta Bapak lamun keheul ka batur kumaha biasana? Dileuwihan dikurangan? Sok leuwih biasana. Nepi ka 7 turunan teu dipercaya ku bapak. Padahal nu jahatna mah bapana teh. Tapi begitu anakna datang ka urang ngalamar gawe, moal sia anak penjahat maneh mah. Datang incuna, moal maneh mah incu penjahat. Hayo we nyambung teh. Padahal incuna mah can bogoh penjahat. Anakna mah can bogoh jahat ya aja, tapi eta teh kakeheul teh nyambung gitu. Eta teh dolim nu kitu teh ngaran. Dolim itu. Kenapa? Karena tidak ada hubungan kesalahan yang dia lakukan dengan hukuman yang dia terima. Terus ibu teh dangdos sabunya kanggo bapak tah eta naon Bu? Ihsan atawa dolim Bu? Ibu dangdos sabunya kanggo bapak. Eta teh namina ihsan atawa dolim? Hah? Nu kitu teh namina adil Bu, lain ihsan. Atau mun ihsan berarti ibu teh teradang dosnya. Da nya cenah teradang dos ka salaki mah. Dadang dos teh keur batur ya bunya. Jadi kalau ibu dangdan untuk suami itu teh namanya adil Bu. Nah, buat adil, apa eta teh salaki ibu yang membiayai ibu supaya beli shadow, supaya beli lipstik keur saha? Nya keur rumang meulikeun. Mata lamun ibu dangdos teh tiap hari kanggo bapak namina naon? Adil. Terus ibu teh dangdos kangge salaki batur naon tah namina? Dolim. Ihsan nu kitu mah. Ah jadi dolim. Ya, memang pamajikan bapak kudu calaludih lamun panggil jeung batur. Sok salah wae. Ihsan. Lamun ka bapak keur salaki adil, memang kudu kitu ka salaki. Ternyata salaki batur ge ibu teh dangdos, ihsan. Kumaha lamun ka salaki tara dangdos, tah ka salaki batur dangdos, naon ngaranna eta? Tah kakarak eta dolim. Kitu, Bu. Terus saya bapak teh ngabiayain ibu unggal bulan, tah eta namina naon, Bu? Adil, ihsan atau dolim? Adil, dan memang kuduna kitu. Terus saya bapak teh mantuan pamajikan batur. Namina naon Bu? Hah? Ihsan teh jadi dolim ari ibu. Kumaha teh kudu mikir teh. Ihsan kan kewajiban bapak mah nu adil ka salakina ka pamajikanna sorangan. Membiayai istri sedih itu keadilan. Mata kudu kitu lamun tidak memberi dolim bapak teh. Tapi lamun ka ibu seuseut tah kitu. Ka pamajikan batur meuni kerep. Nah itu nu kitu namina naon? Tah kitu. Ye lamun aya anggota ye namut ambulan ka PJTU teh namina naon eta? Adil. Kumaha lamun lain anggota namut ambulan ka PJTU naon namina? Tah kitu ieu mah ditanya heula persis lain. Manya jelema gering kudu jadi persis heula gara-gara hayang ambulan. Dolim tah persis lamun kitu.
Namun aya Persis mere bantuan nanyakeun, ieu teh Persis lain dolim tah Persis tuh gitu. Iya. Kenapa dolim? Karena dia tidak melaksanakan sesuai dengan proporsinya. Penulungan jelema mah lain ku Persis. Jadi mikirna kuduna anggota tulungan sebagai bentuk keadilan karena dia anggota kita. Maka ketika bukan anggota kita tolong, itu ihsan ngaran. Ihsan. Kita kejadian Pak, aya mata ngomong gitu, maksudnya ulah kitu di dieu mah gitu. Nelpon teh, saya cobain rambut-rambulan, anggota sanes, gitu. Mana aja nu gering kudu sia jadi anggota heula, pan lila anu cager ge ngajieun kartuna. Mata pun lanceuk harita kehe, telepon deui ustad eta na, ustad naon? Ya ieu nu mere duit cenah. Mangga, tapi sanes Persis, wios. Ari kana duitna beuk. Ta eta kurang ajarna orang Persis teh lamun siga kitu. Nya mantak rek pikarasakeun kumaha Persis ari kitu pola pikirna. Pan urang teh rek ngajarkeun rahmatan lil alamin, jadi rahmatan lil anggota hungkul. Jeung teu kabeh anggota dia teh dipilihan anggota teh. Seuseut atuh Persis teh. Jadi berpikirnya harus jauh ke depan. Ka orang kafir wae, kafir aun wae, Allah ka Nabi Musa naon bahasana? Kaulan sadidan. Gunakan kalimat yang lurus. Kafir aun teh. Ari urang na meni kasar aja. Kafir aun wae nu bener-bener kurang ajar. Nabi Musa tetap cek Allah teh, awas. Bejakeun nu bener, ajarkeun, ajakan gitu. Faqul halaka ila antazaka wa ahdiyaka ila fatakhsha. Kalimatna begitu. Jadi kitu mikirna. Jadi orang Persis teh ulah dolim, kuduna teh ihsan. Artina ihsan mah anggota pasti diperhatikeun. Nah, da ihsan. Ari ihsan mah batur ge diperhatikeun, komo anggota. Gitu Pak. Dan itu yang sebetulnya yang akan menegaskan apa yang selama ini kita sampaikan. Jadi kembali kepada Quran dan Sunnah teh kumaha sih wujudna nyata eta. Matak bahasana ulah Quran kembali kepada Quran dan Sunnah da aya mah kabeh ge kitu sloganna aya mah. Geus teu usum aya mah. Geus teu usum teuing eta. Setiap ormas hampir rata-rata mengatakan kembali kepada Quran dan Sunnah, kembali kepada Quran dan Sunnah. Jadi geus teu aneh kalimat eta. Berarti tugas orang teh kudu ditingkatkeun naon ayeuna? Membuktikan Quran dan Sunnah. Buktikeun Quran Sunnah teh lain ngan sapulina pangajian. Ngarah naon? Apa cek Allah? Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Kamu itu harus adil, apalagi ihsan. Keun we tong ka ihsan, adil we heula. Da ihsan mah eta mah kudu nu boga pemahaman leuwih. Tapi kalau sudah tingkat ihsan, maka selesai masalah. Kenapa? Ihsan mah engke moal pepereukeut jeung moal naonnya haripet. Begitu daging kurban teu kabagi teh moal pasea moal. Da biasa ihsan atuh urang, biasa mereka batur. Matak teu dibere teh nyakeun bae da biasa ge mere urang. Tapi lamun mentalna hayang we dibere we ke di mana kaliwat teh keheul geura. Eureun tah jadi anggotana. Nah cenah teu jadi anggota, cenah kecewa. Kunaon kecewa teu kabagian daging. Aduh gara-gara daging nepi ka eureun mah nyerakeun. Tah eta Pak. Makanya Rasul buktikan ketika datang orang Yahudi lalu mengucapkan Assalamualaikum. Nah, orang Yahudi mah Pak licik Pak. Jadi lain Assalamualaikum, Assalamualaikum. Lamna teh dipiceun. Kalau pakai lam kan Assalamualaikum artinya keselamatan. Tapi kalau lamnya dibuang Assalamualaikum racun. Semoga racun menimpa kamu. Cek Nabi teh waalaikum. Ngan Aisyah pamajikanana teu ngeunah. Waalaikum. Laknatullah alaikum. Wa ghadiballahu alaikum. Tambahan. Mane ge sia sing cilaka.
menang laknat, menang murka dari Allah. Wah gitu. Eta ku Nabi pa ditagor Aisyah, Aisyah tenang. Kamu tidak boleh berbuat kejam seperti itu. Dikitukeun teh Aisyah teh teu narima, nah Rasul bet amak ka abdi cenah. Anda tidak mendengar yang dikatakan oleh si Yahudi? Aku mendengar, kata Nabi. Kamu tidak mendengar yang aku jawab? Nah, dibalikkan. Kan saya geus ngajawab. Waalaikum. Artinya apa? Nabi membuktikan innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Jadi sebanding tuh Nabi wae ngabalas keburukan dengan keburukan, tapi sebanding. Makanya ketika dileuwihan teu meunang siga Aisyah dicarek entom. Kenapa? Kamu jangan berbuat keji, nah kitu ceuk Nabi teh. Kitu. Urang mah bernyapanya sok tah kitu mah nuhun mah pangbelakeun kalau kitu we urang mah. Nabi mah teh saja Nabi teh keheul ka Yahudi, tapi ieu pamajikan kudu leuwih disalametkeun, jangan sampai nanti jadi tibalik. Nu tadina urang nu didolim jadi urang nu dolim. Sabar. Nah begitu Pak. Maka itulah kenapa aturan Islam begitu nyaman bagi umat Islam, karena proporsional. Masalahnya sekarang tinggal umat Islam daek teu mahamkeun Islam nu bener eta. Karena hari ini umat Islam banyak informasi yang keliru tentang Islamnya sendiri. Akhirnya orang Islam tidak pede dengan aturan yang Allah berikan kepada orang Islam. Nah, teu pede teh sebab teu ngarti. Karena teu ngarti akhirnya salah persepsi. Abi rek naros apanya terakhir ya. Terakhir berarti tereh tamat. Ari sabar hese gampang. Sok atuh jawab Pak, biar kayak ngajawab gampang jeung hese mun hese. Ari sabar hese gampang. Hese. Ari ikhlas. Hese. Tawakal. Hese. Jadi Allah teh ngahese. Ya gitu kan berarti bapak teh nuduh gitu. Nu mi urang sabar saha? Nu mi urang ikhlas? Nu mi urang tawakal? Cek bapak hese nya. Berarti Allah teh gitu? Pantas atuh. Nya pantas urang teu reueus ku Islam. Da bapak nage kitu mikirna. Matak baborah rek ngabibita orang luar Islam, orang Islam lagi bararinggung ku Islam. Manya sabar hese, apaan Allah teh yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah menghendaki kemudahan, tidak menghendaki kesulitan. Berarti Allah nitah sabar teh supaya naon? Gampang. Nitah ikhlas teh ngarah gampang. Nitah tawakal teh ngarah gampang. Kenyataanana matak ada mah yakin lain sabar nu hese, tapi bapak salah paham karena sabar, salah paham karena ikhlas, salah paham karena tawakal, jadi salah kesimpulan. Ngan moal dibejakeun ayeuna lila teuing geus sakitu we heula. Ieu mah contoh kunaon ayeuna orang Islam teu semangat karena Islam, lain Islam nu goreng patut, bapak nu teu ngarti karena Islam. Tos we sakitu. Aku lu qouli hada wa astagfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.